Bismillahirrahmanirrahim. Fa in taqaddama, maka lamun mihlaan si makmum alaihi kasih imam bihi ku keneungna si makmum, keneung tumit. Fa in taqaddama, maka lamun mihlaan si makmum alaihi kasih imam bihi ku keneungna si makmum fi jihatihi dihareupeun si imam. Lam tan akid maka henteu katalian, lam tan akid maka henteu tah teu katalian naon salatuhu salatna si makmum. Lam tan akid tah teu katalian naon salatuhu salatna si makmum. Wala tadurru jeung teu madarat naon masa wiyatuhu naon nyaruwakeunana si makmum li imamihi ka imamna si makmum, maksudna nyaruwakeun keneung. Wayun dabu jeung disunahkeun naon takhlifuhu ngabedakeunana si makmum an imamihi ti imamna si makmum. Wayun dabu jeung disunahkeun naon takhlifuhu ngabedakeunana si makmum an imamihi ti imamna si makmum qalilan barina saeutik. Wala yasiru jeung teu jadi bihadza takhallifi ku ieu nyulayaan atawa ngabedaan. Wala yasiru jeung teu jadi bihadza takhallifi ku ieu ngabedaan munfaridan barina nyorangan anis sopi tina barisan. Munfaridan barina nyorangan anis sopi tina barisan. Hatta la yajuzu nepi ka henteu meunang naon fadilatul jamaati kaunggulan berjamaah. Wala yajuzu jeung teu meunang naon fadilatul jamaati fadilah berjamaah. Beun. Persyaratan antara imam jeung makmum, jarak antara jarak itu sebenarnya nu dipraktekkeun di urang itu kurang tepat. Kurang tepatnya seperti apa? Karena berjamaah kalau misalnya berdua ataupun apa? Berdua ya, gambaran berdua ya. Maka kieu. Si imam dan si makmum itu naon ngaranna teh bedanya itu cuman di tumit. Kalau di praktek di kita kan naon? Praktek di urang mah imam dihareupeun, urang mah di tukangun imam saukuran bisa sujud. Nah itu praktek kurang tepat sebenarnya, bukan salah, kurang tepat. Kalau berdua, maka aturan berjamaah kalau berdua itu yang baik adalah atau bertiga. Nah kayaknya gambaran ini tata cara berjamaah, tata berjamaah nggak makmum. Ketika imam, banyak prakteknya imam. Nah ketika imam dia punya satu makmum, maka jarak antara imam dan makmum ini yang membedakan adalah min ukubihi qalilan. Tina arah-arah keneungna min jihati ungkubihi. Jadi bukan jarak badan anu pisah. Badan walaupun antol, walaupun badan nempel itu nggak masalah. Yang penting yang membedakan itu adalah tumit. Yang diharamkan, yang tidak sah berjamaahnya seseorang kalau tumit, tinggal di bahasanya. Kanaon? Lamun tumit ukubi fa in taqaddama alaihi bi uqubihi fi jihatihi. Kalau si tumitnya seorang makmum itu berada di depan tumitnya imam, maka lam tan akid salatuhu alal imami. Maka salatnya si makmum tidak terikat dengan salat imam. Kumaha tuh gambaran kitu? Masing-masing eta mah geus. Wayun dabu tinggal disunah lagi sunahna. Wayun dabu takhlifuhu an imamihi qalilan. Yang disunatkan dalam berjamaah itu adalah tumit si makmum di belakang si imam qalilan barina saeutik. Tinggal bahasa qalilan berarti loba teuing. Di urang mah kan loba teuing ieu tumit makmum, ieu tumit imam. Karena apa? Karena istawu sufufakum itu kan ngaratakeun naon sop kalian itu termasuk sop imam dan makmum. Awas. Sop yang dimaksud itu adalah barisan yang dimaksud antara imam dan makmum itu paantel antara naon? Itu naon antara makmum jeung makmum. Kalau gambarannya berdua atau bertiga,
Tinggal ini belum membahas masalah makmum yang banyak. Ini kalau gambarannya imam makmumnya 1 atau makmum 2, maka jaraknya adalah wayundabu takhlifuhu qalilan. Abdolnya adalah abdolul jamaah itu ketika antara tumit, apa tumit? Tumit kangkung nih. Tumit itu mah. Tumit ayo keneung. Jadi jarak antara imam, contoh ini tumit, ini kaki contoh. Antara jarak kaki makmum dan kaki imam itu hanya qalilan, hanya seeutik. Bahkan naon? Bahkan kata musonif, mana tadi teh? Wala yajuju fadilatul jamaati. Nah tadinya. Wa in mutasawiyatuhu ali imamihi. Teu naon cenah. Tidak apa-apa antara imam dan makmum itu sejajar. Awas. Tidak apa-apa hukumnya antara imam dan makmum sejajar. Kalau awas, ulama salah paham ya. Kalau posisi makmumnya 1 atau 2. 1 atau 2 itu nanti perlakuan berbeda kalau makmum banyak. Jadi kalau makmum 1, imamnya 1, makmum 1 atau makmum 2, itu perbedaan jarak antara imam dan makmum itu hanya dibedakan oleh bi'ukubihi qalilan. Ku keneungna wungkul rada ka tukang saeutik. Kumaha lamun barang wa in tasawiya cenah naon cenah. Tinggal bahasana wala tasiru musawiyatun la limamihi. Wala tadurru musawiyatuhu limamihi. Dan temadarat tidak apa-apa hukumnya ketika imam dan makmum yang 1 ataupun 2 itu sejajar dina tumit. Nah, jadi berjamaah ini bareng we kieu pake gigir. Jika antara orang jeung makmum yang lain, itu tidak apa hukumnya, tidak apa-apa berjamaah, wala tadurru bahasana, wala tadurru temadarat mutasawiyatul imam wal makmum. Antara imam dan makmum sejajar dalam berjamaah itu hukumnya la tadurru, henteu madarat, henteu nanaon. Tapi wayundabu takhlifuhul uqubi qalilan. Tapi yang disunatkan adalah ngabedakeun keneung antara imam jeung makmum qalilan bari saeutik. Awas, ini gambaran kalau makmumnya 1 atau 2. Kieu praktekna. Ketika imam dia jadi imam, makmumnya 1 atau 2. Maka tadi aturannya. Nah, aturannya ke tumit makmum di belakang imam walau qalilan seeutik itu sunahna. Bahasana ge wayun dabu takhlifu uqubil makmum lil imam qalilan. Sunnahna, bagusnya, abdolnya ketika berjamaah 1 orang atau 2 orang, maka tidak boleh terlalu jauh. Mepet sing rapet ieu tah jeung imam teh sing rapet jeung imam teh. Apa yang membedakan atuh sarua? Teu naon sarua. Tapi yang lebih bagus ieu antal tapi keneung rada tukang. Tumitnya agak belakang. Tapi tetap posisi rapet. Contoh, itu kalau makmum 2. Ketika sedang sholat, si repot sholat, makmum 2. Berarti kan sajajar, seolah-olah anu ngabedakan tumit. Datang makmum yang ketiga. Nih, posisi makmum yang ketiga itu tepat di belakang siripot. Awas, tepat di belakang siripot. Kira-kira anu tukangan siripot bisa moal sajajar siripot? Temol, badug murek ruku. Maka posisinya ketika imam, makmum, sajajar, datang makmum yang ketiga, yang 2 mundur. Awas, yang 2 mundur, ulah ka dieu. Awas, ini maksud ulah itu ini dalam masalah pasunatan berjamaah, abdolna berjamaah, kalaupun tidak apa-apa. Ini tata cara berjamaah. Makmum datang yang pertama, datang makmum ke sebelah kanan imam dengan sejajar makmum sejajar dengan imam, dibedakan dengan tumit. Datang lagi makmum yang kedua, maka posisinya sebelah kiri dengan posisi sama dengan makmum yang pertama. Datang makmum yang ketiga, maka berdiri tepat di belakang imam. Yang 2 mundur. Arti, yang 2 mundur. Datang makmum yang keempat,
belah kanan, makmum yang kelima belah kiri, makmum yang keenam kanan terus sungsang. Itu tata cara dalam susunan berjamaah. Ulangi. Si report ke salat sorangan, datang anu ngamasbok, maka posisi di mana? Sebelah kanan, bari sabar ris anu ngabedakeun tumitna unggul. Datang makmum kedua ke sebelah kiri, sarua posisi dengan makmum yang pertama yang membedakan tumit. Datang makmum ketiga belakang imam. Anu dua kumaha? Mundur. Yang dua mundur. Datang makmum keempat kanan, kelima kiri, ketujuh kanan, 8 kiri, terus seperti itu. Itu posisi kalau ngopi kabar aya ngamas bawa hayu kabeh. Itu gambaran gitu. Cuman kalau dari awal sudah banyak, posisi benar seperti kita, yang seperti kita laksanakan. Kalau dari awal makmum sudah banyak, maka langsung posisi yang berada atau ukurannya adalah ukuran yang belakang imam bisa sujud. Nah, maka itu yang jadi ukuran. Yang jadi ukuran adalah makmum yang tepat di belakang imam. Jadi kalau nuturkeun imam manungkal bakatuhu dan imam makmum belakatuhu, maka tadi teh sajajar ge teu naon. Hanya khilaful aula nyulayan ka utamaan sabab di dieu ngabacana wal abdolu anu abdolna wayundabu jeung sunnah. Nah, sunnahnya adalah perbedaan sedikit antara imam dan makmum dina naonna, dina keneung. Nah, berarti kalau tidak beda hukumna khilaful aula sebab bertentangan dengan afdol. Datang makmum. Nah, kalau dari awal sudah banyak, maka posisinya ambil posisi yang ketiga tadi, yaitu jarak antara makmum dan imam adalah saukuran urang sujud tengah dupak si imam. Lalaki masuk ketika kamu kopena panjang. Keur hudang teh sarung nu hareup kebuka kan gitu. Itu masuk lagi mah gitu. Ayo mah dari mah kopea. Kopea nu sagede alaihim panjang gitu kan. Ngaduk pas geuring ngadubak ngangkat sarung batur tapi ka luhur. Nah, itu makanya apa? Makruh itu, israf itu kopea jauh-jauh teuing. Orang berarti jangan. Ya, itu baca berja. Nah, nanti ada lagi aturan bagaimana kau berjamaah dengan perempuan, itu beda lagi. Perempuan ketika ada imam laki-laki datang makmum perempuan, itu bagaimana caranya? Tapi kenapa itu tidak dibahas dalam fikih? Awas ya, tinggali. Kenapa tata cara berjamaah perempuan ke laki-laki itu jarang dibahas dalam ilmu fikih? Kenapa? Hah? Karena dalam ilmu fikih tidak dianjurkan perempuan berjamaah ke laki-laki. Artinya, di dalam fikih awal salatnya di mana? Di rumah. Tapi ulah dipraktekin di dia, kita mau berjamaah wewe. Jadi pertanyaannya, kenapa tata cara berjamaah rata-rata di kitab fikih itu membahas masalah laki-laki ka laki-laki jeung awewe ka lalaki, tidak membahas awewe ka laki. Sabab dalam bahasan fikih perempuan itu tidak dianjurkan berjamaah ka lalaki anu ajnabi, anu dengan lain dulur, lain salaki. Tapi kalau posisi di kita ada orang mah naon? Imah teh da imah, si teh imah, da kobong teh imah, sakali lagi imah urang mah. Maka itu ada aturan baru nah eta mah. Nah, itu kenapa tidak dijelaskan bagaimana tata cara berjamaah seorang perempuan kepada laki-laki karena memang tidak dianjurkan. Makanya yang dibahas itu berjamaah laki-laki ke laki-laki atau awewe ke awewe. Dan itu praktek seperti tadi prakteknya. Makmum pertama kanan beda dikit, makmum kedua belah kiri, makmum ketiga belakang imam, lalu yang dua mundur dan seterusnya sungsang. Selang-seling. Kumalamun kieu wala yasiru wa yasibi hadhihi taqallub fi muntari dan anisofi hatta la yaju fadilatul jamaah. Aya nu berjamaah tapi jika nu boga dendam. Imam di pangimbaran, ai si report makmum. Si eta mah kabogo aing jauh si eta. Ngamakmum di dieu sorangan. Padahal mah nganduan. Si imam keur salat di ditu. Si maruna teh di pangimbaran. Si report hayang nama berjamaah tapi da situ teh ngarebut kabogo urang cenah. Jadi si report di dieu berjamaah teh teu deukeut bedug. Kumaha? Wala yasiru bihada takhallufi munfarida anisofi hatta la yajizu fadilatul jamaah. Maka berjamaahna teu meunang fadilah. Teu meunang fadilah. Sabab naon? Sabab aturan berjamaah kalau dua orang itu adalah rapat anu ngabedakeun keneung. Maka kalau terlalu jauh dengan gambaran tadi jauh teuing, maka
teu layacan teu meunang fadilah berjamaah ya capek-capek ke rumah imamna ngaruh urang berjamaah teu meunang 27 provinsi 27 derajat. Ya bakat kumbung itu berjamaah kasih eta misalnya. Itu ada aturannya dalam. Karena ngatur sop barisan berjamaah itu zaman Rasul disinkronkan dengan aturan mengatur pasukan dalam peperangan. Makanya diatur sedemikian rupa. Makanya yang salah satu yang diadopsi oleh orang ketika ke upacara masih orang pode. Ketika ke upacara itu kan si pimpinan sebelah kanan ya. Sebelah kanan itu ketika si hadap kanan gerak gitu kan. Si imam teh kan nguir. Nuturkeun ke sebelah kanan kan gitu. Dina baris. Nah, dalam Islam itu tata cara berjamaah itu dipraktekkan dalam tata cara perangnya, dalam mengatur pasukan seperti itu. Jadi lamun aya pasukan terlambat itu datang lain ke kiri tapi ke kanan. Itu diadopsi dari tata cara berjamaah. Nah, itu tasagawaya. Wa in sholat jeung lamun sholat saha al imamu imam fil masjid di masjid. Wa in sholat jeung lamun sholat saha al imamu imam fil masjid di masjid wal makmumu jeung ari makmum li kharijas masjidi eta wal makmumu jeung ari makmum kharijul masjidi eta di luar masjid kumaha? Hukumna berjamaah seperti itu. Imam di masjid, makmum di luar masjid. Hala kaunihi dina tingkah bukti nasi makmum qoriban eta deket minhu tis imam. Hala kaunihi ku tingkah bukti nasi makmum qoriban eta deket minhu tis imam ay al imami tegasna imam bi alam tazid ku yen teu nambahan bi alam tazid ku yen teu nambahan naon masafatuma jarak na perkara bainahuma antara imam jeung makmum naon masafatuhuma jarakna imam jeung makmum jarakna perkara bainahuma antara imam jeung makmum ala salah simiati dzirain netepan kana 300 siku. Netepan kana 300 siku. Takriban minimalna, takriban teh minimalna. Dedekeutna gitu. Takriban dina dekeutna. Wa huwa maka ari si makmum ay al makmum tegasna makmum alimun eta anu apal bisolati kana salatna imam. Wa huwa jeung ari si makmum ay al makmum tegasna makmum alimun eta anu apal bisolatihil imam kana salatna si imam. Walaha ilun jeung eueuh anu ngahalangan hunaka di dinya. Walaha ilun jeung eueuh anu ngahalangan hunaka di dinya. Ae bainal imami tegasna antara imam wal makmumi jeung makmum. Ae bainal imami tegasna antara imam wal makmumi jeung makmum jaza tah miharja. Jaza miharja. Apaan tuh? Jaza tah meunang naon al iktidau nuturkeun. Jaza tak menang naon al-iktidau makmum we. Naon nuturkeun gitu. Jaza tak menang naon al-iktidau makmum. Tuh. Kumaha ya gambaran ketika berjamaah si imam di masjid, makmum di luar masjid. Tetap hukumnya jaza menang. Salagi tidak lebih dari 300 min salah simiati diro in 300 siku. Kalau 300 siku, kalau kita hitung siku ini 1,5 meter, berarti 300 dibagi 2 berarti 150 meter. Jadi tidak sah, bukan tidak sahnya, berarti tidak sah. Kalau lebih dari 300 zero, berarti 100, kita katakanlah 150 meter. Kalau misalnya contoh 150 meter itu di masjid kak bangunan anyar gitu. Imam di dia, siripot di itu. Sandalnya ketempo. Kadang ngesoran udah pakai mic atau pakai HP. Halo? Ini masih pakai HP. Itu tidak boleh. Boleh salagi naon? Salagi jarakna masih di bawah. Naon?
150 meter atau 300 diro siku. Dan alimun bisolatil imam, makmum apal karena gerak-gerik sholatnya si imam. Awas, ini hukumnya boleh. Tapi tetap iya naon cek tadi teh ya, ini tetap temenang padilah berjamaah. Sah nama sah berjamaah tapi temenang padilah berjamaah gitu. Jika tadi kan munfaridah anil imam. Dan sebab gambaran yang abdol ketika berjamaah adalah naon? Antara imam dan makmum itu hanya dibedakan antara tumitnya saja. Kalau ada munfaridan maka la yajuzu, nah tadi bahasana hatta la yajuzu fadilatal jamaah, maka tidak dapat pahala berjamaah, tapi hukumna menang. Selagi alimun bisolatil imam, selagi si makmum tahu gerak-gerik si imam, tahu bacaan si imam, dan walaha ilun hahalang. Jadi ngemplongnya panto gitu, ngemplong. Maka itu hukumnya boleh. Kalau dikunci panto, kalau lamun ditutup. Lamun ditutup, awas ya perbedaan para ulama ya. Kalau pintu itu bisa dibuka, maka itu hukumnya boleh. Walaupun ditutup, awas. Karena itu. Kalau pintu itu bisa dibuka, walaupun kondisi tertutup itu boleh. Lamun dikunci temenang. Contoh, imam di masjid penuh, siripot di emper, pantona ditutup, tetap sholatnya berjamaahnya sah. Kalau pintu dikunci baru tidak sah. Arti. Tapi beda deui kan di penjelasan di kitab Tanwir beda deui. Di Tanwir mah kieu. Dalam kitab Tanwir Qulub itu kalau misalnya pintu dikunci tetap sah. Loh kok bisa, kan tidak temerus. Jalan panggil jeung imam. Gampang kali buka kunci. Gitu sudah Tanwir mah. Bahkan orang yang sholat di depan imam pun di depan imam. Jadi di belakang pintu tapi di depan pintu kan cek di mana teu sah sabab teu naon teu temurus ka imam. Cek di Tanwir menang. Yang penting bisa panggih jeung imam. Kumaha we carana? Atuh nu hareupeun panto kali mundur. Panggih jeung imam. Nah itu tina Tanwir menang. Ya tina Tanwir itu banyak kawal-kawal kontemporer. Contoh seperti mun urang poho ngajamak salat, nepi manten ka imam, maka balik deui lempang deui. Bawa di kantongna, bawa di motorna, bawa di mobilna. Itu pernah terjadi ka urang jeung si Jamal tadi teh, Mang Jamal. Balik ti mana? Balik ti Karang. Aek ngajamak maghrib ka Isya. Kari-kari poho nepi geus molor di imam sia goler. Waduh, kapan urang tadi niat naon? Berarti kan kalau kembalikan lain kana Tanwir, lain kana pendapat eta, berarti kan lapur ta salat maghrib. Maghrib berarti sudah ituna ketinggalan salat maghrib. Sebab niat jamak takhir ke mana? Karena Isya. Tapi ingat keterangan dina kitab Tanwirul Qulub, salagi urang cantilu poe di dieu maka bisa balik deui. Sebab masih keadaan dalam musafir. Maka telepon ke urang Jamal. Mal, ayo ngilu ka mana? Ka masjid hareup, naon poho tan salat. Ka masjid hareup balik deui. Jadi musafir deui di masjid hareup salat Isya terus salat maghrib. Arti jadi geus sanajan geus nepi, lamun cek dihukum dina sapina, dina ria, dina ieu mah geus we eta mah. Lapur. Berarti urang kaasupna poho salat maghrib. Tapi lamun dina Tanwir mah hade-hade wae. Balik deui lumpang deui gitu. Dah. Itu pun dalam masalah berjamaah. Kan enak pendapat nu ieu we bahwa kalau kita berjamaah terlalu jauh dari imam, kalau masih kelihatan alimun bisolatil imam fi tahrikihi wa qiraatihi fi arkanihi, urang apal kana naon, kana rukun-rukunna imam, kana bacaan imam, kana gerak-gerik imam, maka selama itu kita tahu maka hukumnya sah, tapi teu meunang fadilah berjamaah. Sabab naon tadi? Infirad anil sopil imam. Karena kita terpisah dari sop imam. Watu tabaru jeung dihitung naon al masafatu jarakna al madkuratu anu dicaritakeun. Watu tabaru jeung dihitung naon al masafatu ukuran atawa jarak al madkuratu anu dicaritakeun min akhiril masjidi ti tungtung masjid. Min akhiril masjidi ti tungtung masjid.
Wa ing kana jeung lamun bukti saha al imamu imam wal makmum jeung makmum. Wa ing kana jeung lamun bukti saha al imamu imam wal makmum jeung makmum fi ghairil masjidi dinas di salianti masjid. Imma qadaan boh di lapangan au banaan atau bangunan. Imma padoan, imma padoun boh di lapangan au binaun atau di bangunan. Pasartu maka ari syaratna eta alla yazida yen ulah henteu nambahan tadi teh lain akhir teh ukhra watu tabaru al masafatu al madhkuratu min ukhral masjidi tina masjid anu sae jen barisan duda. Kana deui. Pasar tu maka ari syaratna eta Allah yazida yen teu ulah nambahan naon ma perkara bainahuma antara imam jeung makmum ala salasati dzirain natepan kana 300 siku. Wa ala yakuna jeung yen ulah bukti bainahuma antara imam jeung makmum naon hailun anu ngahalangan. Bagaimana hukumnya lamun tadi makan gambaran teh jarak antara imam jeung makmum kurang dari 300 siku tapi masih dalam satu masjid. Contoh masjid teh panjang teh. Panjang masjid teh nepi ka 300 meter. Panjang teh. Nah itu gambarannya apa? Gambaran tadi hukumnya sah tapi tetap fadilah berjamaah Tapi kan tadi naon? Tadi kan gambarannya kalau naon? Kalau ngahaja nyorangan maka leungit fadilah berjamaah. Tapi ieu mah teu ngahaja dan pinuh, masjid pinuh, emper masjid pinuh, di dieu pinuh. Nah itu boleh hukumnya selagi tidak lebih dari salah semiati dirain. Ya misal tungtung teh 300 siku teh pas tungtung kobong laki contoh, maka mentok dirinya berjamaah, tidak boleh di belakang ujung kobong lalaki teu meunang eta mah. Mending muka naon, muka berjamaah saya jet. Tidak boleh itu. Bagaimana kalau gambarannya beda bangunan? Imma qadaun au binaun. Imma beda. Imam di masjid, masjid binu, urang di imah. Maka boleh hukumna menang. Asal satu syaratna ulah leuwih 300 siku. Yang kedua tidak ada penghalang bainal imam wal makmum. Syaratnya itu. Gitu kan? Fasartu ala yazida ma bainahuma ala salati dzirain wa ala yakuna bainahuma ilun. Gambaran hailun tadi naon? Gambaran hailun alimun bi sholatil imam. Sabab lamun aya halang urang moal apal karena salatna imam. Gambar, contoh gambaran. Salat di masjid, urang ngamakmum di imah. Gambaranna katempo lah, gambaranna di imah katempo. Gambaran katempo. Urang berjamaah di imah teh neni didinya. Maka boleh walaupun beda bangunan. Kenapa? Ini ternyata pernah terjadi di zaman Rasul. Pernah terjadi di zaman Rasul, lupa lagi sahabat-sahabat yang jadi imam karena setahu saya ingat urang mah Abu Hurairah. Jadi ada sahabat muntasalah, koreksi muntasalah. Sayyidina Utsman keur salat di Bumina. Bumina Sayyidina Utsman itu seberang jeung Bumina Abu Hurairah. Sayyidina Utsman keur salat, Abu Hurairah ngamakmum di dieu. Kapisah ku jalan. Tapi Abu Hurairah naon alimun bi salati Utsman. Apalan karena salatna Utsman. Dan walaha ilun bainal imam wal makmum, tidak ada penghalang antara imam jeung makmum. Maka itu boleh walaupun beda bangun. Tapi tong diamalkeun. Di kobong mah mana berjamaah teh. Imam di masjid mana di kobong. Walaupun boleh gitu kan. Walaupun boleh. Asal naon tadi alimun bi salatil imam walaha ilun eueuh halang. Gambaran eueuh halang teh urang apal karena salatna imam gitu. Jadi alimun li salatil imam jeung walaha ilun teh eta teh keneh. Sabab lamun aya penghalang urang moal apal salatna imam. Jadi boleh hukumnya apa?
boleh hukumnya kita berjamaah walaupun beda bangunan, walaupun beda tempat. Lagi syaratnya tadi teh ya, tidak lebih dari 300 siku dan tidak ada penghalang antara kita berdua. Gitu. Jangan biarkan ada penghalang antara kita berdua, yaitu antara imam dan makmum. Itu syarat. Terus faslun fi qasri salat Allah.